Wangi, komunitas pecinta Kabupaten Gunung Sanghyang dan yang leluhur masyarakat adat tim budaya Kabupaten Majalengka. Urang sepakat, urang mupakat poe ieu ngaring yen Sunda kudu jadi hiji pelopor pangwangunan kabudayaan khususnya di Jawa Barat umumna di sakuliah Nusantara. Ajeng jeung komara tuluy bawa Sunda urang panjerkeun deui ngawitan tina sawaladat budaya nu dina dinten ya alhamdulillah washamdulillah sadayana para inohong kasundaan para tosrawuh. Kukitu da wargi dulur parayatan sangga sadaya warga masyarakat di Kampung Cilencak Desa Ciwangi Kecamatan Limbangan Kabupaten Garut. Yuk urang sukseskeun acara nanten ieu nu insyaallah sababaraha menit ka ayun baris dilaksanakan. Atuh panginten ngabagiakeun sim kuring ka pangarsa sesepuh di Paguyuban Kertarahayu Limbangan. Sakali deui mangga para inohong para tutuhu padepokan paguyuban nu parantos sami hadir di ieu rohangan tiasa ngalingihan tepat anu parantos di sayogikin bagia cak